Dahar ngalimet jeung dengan nasa ayana di baturan ku si pangais bungsu jol bray we aya di Kanang Japati si bunite kela besti aya tugas negara heula urang migawe heula proyek 2M tah ieu mimiti urang menjahit heula bubututan tuluy we dijahitan nepikeun ka sadugulna. Alhamdulillah da ieu teh sigana arasa kabeh bubututan siap-siap we ieu mah bakal nempo gunung bubututan tah lamun geus dijarahitan kabeh mah biasa we urang titipkeun heula kana kenteng sok caricing di dieu heg maruntang bisi murag lanjut deui urang migawe proyek M2 moekeun bubututan Juragan moekeun geus beres seblokeun we cai nama tuh tempo besti kot alus kieu cuacana ge tah urang gebrokeun we heula bubututan teh keun we antep urang tinggalkeun heula lanjut we aya nama urang turun ka dapur ari pas jero teh ka dapur di tempo teh ya Allah ya Robi aya masalah naon ieu kursi jol nukangan kitu ret di tempo kana telenan raksasa kot barala deui heueuh da barala so teh tadi miceun sampah ti luhur ieu mah apan ngerasa kalian kasapukeun maksud ari pek teh jol aya karung leutik sia besti eusina teh aya si Oyen tapi lain ucing lain tah kapanggih karpete aya masalah naon ieu nepikeun ka para pisah kieu tah hurungkeun sia nanaonan ieu teh mopoek di kolong meja asa kot caruriga kieu deka geus hayu ieu urang baralik nanaonan jeung dulur teh ulah sok parasea kudu sing ala laku sing gararade hampura cing atuh ari masalah leutik mah ulah sok digede-gedekeun ieu mah kot nepikeun ka para runung kieu sok sasalaman deui caricing di dieu ieu sok sing balageun masalah kursi geus beres lanjut urang nyibeungetan kompor sok sanajan rek masak da ieu tapi da lamun masak teh sok hayang bararesi heula di dapur teh matak urang olapan heula we ning ieu keun bae kajen beberes 2 kali kompor jeung mejana geus galulawi lanjut we urang ngampihkeun wadah nu bararesih ku sabab wadah nu rarewok erek marani tah ayeuna giliran maraneheun tring tuh geus nalangkring we bararesih tah lanjut we ayeuna mah urang mula sarasi Oyen kela urang usapan heula karunya tapi kela ketang urang sasapu heula besti asa teu jarong jon pipikiran heg menikot barala ning ieu teu da bakat si bunitna ari manggih jarum pentul teh da sok dipulung tuluy we dikaitkeun kana tiung ning lanjut deui asa sebretna besti dakot kesel atuh ieu teh sasapu hungkul ge mangkaning can ieu can itu pagawean teh unggal poe ieu teh besti eueuh liburna matak asa beruntung jadi konten kreator keseharian teh kudu mikiran deui ide konten pagawean imah beres kapigawe konten menang unggal poe oh tapi tidak segampang itu besti anger we ripuh merangan juri Korea mah tah singkat cerita ieu si Oyen geus meunang amanian moal direka-reka arek diperulukan uyah we hungkul tah ditambahan we ku serbuk bawang bodas kahijina kulantaran geus lapar kaduana kulantaran geus perih beuteung wayah nanya Oyen hampura ieu gojojoskeun we kana minyak panas tah urang hijikeun we eusi beuteung nage sok sing pagigir-gigir kadinya cangkeut cenah ieu hayang malih ayeuna mah hayang nangkub cenah heueuh urang tangkubkeun tah ning tuh geus dibulak-balik mah asak we si Oyen teh tah boga cabe benot 4 siki urang gojojoskeun deui tah gulah galeh asak we tuh langsung we urang hanyatkeun kana baskom tuluy we diawuran bumbu kehidupan siksa we luluhan saripuhna tuluy we dijejekan sapejetna tuh bajred we alhamdulillah si Oyen geus asak kulantaran ieu peujit geus bebele